Ya pepelakan beak ku monyet. Ya teh mata kinihan oge. Asam nih. Daharin beak ku sorangan. Hidup sangsara. Sorangan ngadeuk cuklek leuweung cuklek lamping. Jauh ka sintung kalapa. Liuk dengon, liuk lain, jauh ka indung ka bapa. Eh, ui euy, kebeneran aing. Apa lagi? Bogana aing ah. Mau hiji mah aing. Ya, itu anu keur kokorehnya. Tuh. Eh, sia kenaon ka aing sia. Ya, eh, sia. Naon eta jelema teuing hakaneun aing kebon huy dipaling ku aing dibacok ku aing ku parang aja gitu tah. Lamun beunang gitu. Kudu paeh di dinya ku aing sia. Untung aing teu kapanggih anjing, mun kapanggih buka eta euy. Itu galakna eta nu gablek eta. Aduh.